Aduh, ieu mah asa ku cara rape. Ti subuh ieu teh Ambu mungkusan kiripik. Tapi ari panghasilan meni henteu sabanding gira. Terus 2 minggu ieu icalan teh sepi. Duka kunaon ieu teh nya, ni asa baringu. Ih, Cu Astri, anu icalan mah biasa kitu teh. Risiko dagang mah aya turun naik. Nya, tapi da ieu mah namanya ayeuna, Ambu kieu na teh. Eta sugan caroge di kota kumaha icalanana. Ih, atos atuh ari Kang Deden mah. Geus order deui. Atos tadi subuh oge tos ngorder deui. Eta sugan Mang Sugih kumaha ta Mang Sugih? Tah. Sampurasun. Rampes. Tah geuning, panjang umur Mang Sugih. Tadi teh keur diobrolkeun. Kumaha naha geuninganan eta kalah masih keneh pinuh keneh kitu dagangan teh. Nya eta Ceu Astri nuju sepi ieu teh. Sepi. Sepi kumaha? Mohon tacan aya nu ngorder. Har, apan ieu mah sistemna oge konsinyasi Mang Sugih, ieu teh kari ngadistribusikeun ka warung-warung jeung ka minimarket. Nya eta abdi teh tos 2 minggu ieu teh nyobian. Nyobian naon? Nyobian dibukaan. Sanes nyobian ngadistribusikeun. Ka mana? Ngalangkungan online. Ah. Online. Mohon. Kumaha caritana bisa di online-keun kitu? Yeuh, Mang Sugih, icalan online oge aya aturanana. Lain sakahayang Mang Ugih wae. Ah, atuh paingan ari kitu mah sepi. Jeung deui naha atuh eta lain dianter-anterkeun kalka dibawa deui ka dieu. Di piwarang Mang Mitra. Mang Mitra? Mohon. Mana Mang Mitrana? Itu nuju markirkeun motor. Sampurasun. Rampes. Geuning Mang Mitra, mangga calik Mang, mending asa rareuwas ieu teh. Aduh. Punten ieu teh ngiring ilu biung ka Ceu Astri sareng Ambu Mariam. Mohon tadi teh abdi ka bumina Mang Sugih. Kasampak teh anjeunna nuju main HP. Saurna mah nuju icalan online, tapi kalakah main game. Euleuh. Paingan atuh kalah ka main game mah. Jadi paingan icalan abdi henteu diiderkeun Mang, tah geuning numpuk keneh. Dicanak deui uih. Da kalah main game meureun nya. Kumaha caritana eta teh? Leres eta teh Mang Sugih? Leres, satadina mah. Leres bade icalan online tapi nuju ninggalan HP teh sok ngalangkung aya informasi. Abdi teh nyobian. Janten we kitu. Jadi we kamalinaan nya. Mohon, hapunten abdi joledar nya. Ari tos kieu kumaha atuh Mang Mitra? Numawi abdi ka dieu teh supados Mang Sugih enggal sadar. Mang Sugih ulah teras-terasan wae main game. Kumargi upami teras-terasan main game padamelan janten kaganggu tuh sapertos ieu. Tah, dina paripaos Sunda aya paripaos nu nyanggepkeun kieu. Tina peurih jadi peurah. Hartosna Mang Sugih kedah langkung rajin didamelna supados hacikelna mucekil. Kumaha Mang Sugih? Mohon kartos Mang Mitra. Patali sareng hal eta pangandika Gusti nyangbeun kieu Mang Sugih. Anu teu barang gawe ulah dibere dahar. Pamugi Mang Sugih diemutan ku pangandika Gusti ieu tingawitan ieu sadar rajin barang damelnya supaya hasilna mucekil. Amin.